Minangka tarekah pikeun ngaroncatkeun kualitas karakter siswa anu hade ti anggalna mula, pamarentah Kabupaten Bandung bakal ngawajibkeun sakumna siswa SD maca Al-Qur'an samemeh nyorang kagiatan diajar di jero kelas. Eta hal teh disorang sangkan siswa moal gampang kapangaruhan ku pagaulan bebas di sabudureun lingkunganana. Kiwari pergaulan bebas kawilang pikaleuwangeun lantaran sumarambah ka papada siswa SD. Rekolot siswa nu leuwang dumeh pergaulan bebas bakal ngaruksak mangsa jaga sakumna turus bangsa. Kukituna minangka tarekah keun ngaronjatkeun kualitas karakter siswa, pamarentah Kabupaten Bandung satekah pola ngungkulan eta pasualan ti anggal namula. Salah sahijina ku cara ngokolakeun kagiatan ngawegan pangaweruh ngeunaan agama Islam. Rencangna pamarentah Kabupaten Bandung bakal ngawajibkeun sakumna siswa SD keur maca Al-Qur'an saban isuk-isuk saacan mitembean kagiatan diajar di jero kelas. Dianti hambalan SD, eta program maca Al-Qur'an saban isuk-isuk teh bakal dirarapkeun oge dina hambalan SMP. Dina nas-nasna eta program dipiharep mampu ngawangun karakter siswa anu leuwih hade. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.